perang tekan butuh biaya. Israel ngebom Palestina butuh biaya. Sabaraha hiji bom, biayana meuli bom ti mana? Tah eta teh anu ngabiayaan urang. Ketika orang belanja di Lipo kan eta teh boga Bill Clinton. Didinyalah dana dicokot per benda sabaraha persen dibawalah ke Amerika pakai ngebiayaan Israel. Nu dibunuhna Islam Palestina nu ngabiayaan anak urang. Ayus ya lebaran kamari kan baralanja. Indomat teh teu kebunga umat Amerika. 2 sekawan Amerika kula pernah dicaritakeun. Ka mana-mana kuari. Per satu benda aya jatah lah. Jang 2 hiji kristenisasi pembuatan gereja di Indonesia. Nomor kedua di samping pabrik-pabrik. Eta Indomat nomor kedua. Dana tersebut dikirimlah ke Amerika untuk membiayai Palestina, untuk biayai Israel. Orang mereka bulu kan lamun kos gitu. Satu sisi orang butuh balanja ka Indomat, satu sisi orang di jerona kos gitu. Baheula mah aja pabrik-pabrik ya ikat, ya engsel, ya anu eta teh pan geus kanyahokeun. Di jerona teh ya aya dana untuk kristenisasi. Nu digawena orang Islam. Jago bahada ya tuh, memang kos gitulah perputaran perekonomian jeung perpolitikan. Pantak kuari anu paling ditinjau anu teu pula pilu. Sanu teu pula pilu. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Alhamdulillahirabbil alamin. Urang bersyukur ka Gusti Allah. Sabada urang libur sabulan leuwih hampir 2 bulan maka urang dina minggu ieu sakumaha rencana urang nu geus biasa minggu katilu setiap ba'da lebaran ngamimitian ngaji deui. Lembaran pertama urang mulayan deui ditutup deui bulan Rewah. Tak ngajina asal awal jeung akhir bae. Geus we cukup sakitu ke tengahna bolong ge masalah. Asal milu awal malaikat nyatet milu. Jeung terakhir beres geus. Rupa-rupa jelema aya nu rindu jasa kebelamat, cenah ieu Kang Ngaji kebelamat, Kang Ngaji rindu jasanya da aya ngaji. Sebab geus teu boga pagawean naon nya. Tani eueuh lahan ka pabrik geus teu ditarima kolot teuing. Dagang geus eueuh modal teu jeung tanaga. Lah sakena maningan ngaji rata-rata nu geus teu boga pagawean nanyakeun ngaji. Bagus teh geus sakitu ge geus hebat sakitu ge. Aya nu ngomong pan haju ngaji deui bae. Macam-macam asara kakara kamari cenah urang geus ngaji deui. Rupa-rupa. Na ieu mah nu kumaha ge geus sabodo masing-masing, nu penting urang ngamimitian ngemplongkeun hate sabada urang puasa. Kemudian taraweh macem-macem di jero bulan puasa dongeng aya nu tamat Quran 10 kali sabulan, aya nu 7, aya nu 5, aya nu 3 geus hebat kabeh, aya nu alhamdulillah cenah kula mangan sakali bagus, aya nu ngan dibulak-balik bae da Quran dibaca teu tamat teu malah neundeuna ge kuari di mana boa. Aya deres ge masih neuleuh Quran keneh ngabulak-balik Quran teu pati nonton TV. Tapi beritanya nyaho bae. Berarti nonton atuh kitu mah. Kabeneran dina poe Minggu ieu urang bertepatan jeung hari kemerdekaan non gitu ngaranna. Demokrasi 45 Agustus. Jadi poe ieu urang rayakeun sesuai jeung kacinta urang, karesep urang jeung kitu kaburuna urang. Aya nu di istana poe ieu teh, aya nu di lapangan bae,
hiji kecamatan aya nu di desa sarua mengenang kemerdekaan Republik Indonesia hasil berjuang para pejuang baheula anu dibunuh nu ditembak karena murtil memperjuangkeun bangsa jeung nagara. Gitulah pejuang-pejuang nu gugur di medan laga. Luar biasa nyana demi anak incuna supaya merdeka. Dikenang ku urang diproklamirkeun pada tahun 17 Agustus 45 sangsaka merah putih naik ka luhur. Kuari ge sarua urang mah ngarayakeunana melalui doa. Urang ngadoa mudah-mudahan kolot urang sesepuh urang nu memperjuangkeun bangsa jeung nagara nu gugur harita dihampura sakabeh. Itu kene urang ngadoa mudah-mudahan negara urang anu geus merdeka nuku urang geus dieusian kemerdekaanna salila setengah abad leuwih. Mudah-mudahan saralamet kabehan nu ngeusina jalalujur nu ngeusina araradil nu ngeusina bener-bener jang kepentingan masyarakat, kepentingan rakyat. Nu ngabutuhkeun soal naon bae di jero negara Indonesia ngabutuhkeun pengurus, mudah-mudahan ngurusanana bener-bener lillahi ta'ala, teu kudu make embel-embel duit, teu kudu make embel-embel sogok, teu kudu make embel-embel pamere, bener-bener niatna lillahi. Ngan tah ngomong ngan. Ya kan coba buktina. Nu lillahi ta'ala ngurusan rakyat mana coba beungeutna jeung irungna hayang deuleu. Aya ngan gula can manggih. Tapi nu jelas mah aya bae. Mudah-mudahan nu jujur supaya tambah jujur, nu adil supaya tambah adil, nu encan jujur jeung can adil supaya jujur jeung adil. Sehingga urang anu nyicingan nagara ngarasa tentrem, ngarasa tenang, ngarasa senang. Bejana bensin ge geus eueuh ku hari. Tuh kan mulai kan. Alhamdulillahirabbil asal ganti bae kepala negara beres bae baju beda bae eta kekarak hiji. Kedua menjadi perubahan nilai duit, nilai uang. Nomor ketilu sistem perekonomian. Tapi per detik ieu urang can boga calon presiden. Muasi kereh di urusan jang mimpin urang pangodokan, urang ketos ya, urang lembur can aya nu muncul. Wallahu alam kadituna kumaha. Mantak urang tetep bae ngadoa bae. Embusan-embusan geus aya, embusan-embusan. Mawa ka dibejakeun. Kalau ka dibejakeun lantaran aya kekhawatiran. Lain lalagaan ieu mah meureun sepanjang Indonesia mencalon-calonkeun presiden kakarak ieu nu alot. Kakarak ayeuna ka tembong kabeneran jeung kabohonganana, kanyahoan ku urang kanakalanana. Jeung kitu kajahoan segala rupana. Nah, ieu sagedeung deui bakal urang boga presiden anyar. Saha cenah kieu dirahasiakeun gane. Tenang we lananan. Urang mah pokona mah nu tatadina dagang atuh dagang deui. Nu tatadina tani atuh tani deui. Tatadina maling atuh maling deui. Biasa bae.
babalik ke pegawaian orang masing-masing dek sahabat lu jadi presiden enteng na ngomong mah kitu tapi ku urang bakal karasa sebab di negara mah kumaha presidena kumaha nu nyekel negara sebab eta nu nyekel kendali supirna zaman Soeharto kitulah karasa ku urang begitu ganti zaman Gus Dur karasa baik tararis zaman Megawati panas deui ieu nyaho tiis jauh panas kahareup wallahu a'lam tah ye urang menghadapi berbagai-bagai di negara urang dedengean anu pohara urang mah di urang nya puasa taraweh dahar tambah biasa 2 kali lantaran puasa jadi 4 kali persiapan jang isukna nya buka nya tas taraweh haju penting setik dahar deui sahur deui dahar deui 4 kali mentak memeh puasa ditimbang awak aya 60 kilo barang mantas puasa 95 kilo sama majena diakur jeung Mike Tyson ge diadukeun lintuh jadi kuduna mah hasil puasa teh nguruan tadina 60 jadi 40 eta puasa bener tadi 70 minimal jadi 60 tak eta puasa beneran tapi aya di Pasir Gadung aya keur memeh puasa 75 barang tas puasa kuari 35 ngan di rumah sakit kuari diimpus kene geus urang mah bersyukur mudah-mudahan puasa urang ditarima taraweh urang diterima seluruh peribadahan urang ka sedekah-sedekahna diterima ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Bu dedeh di negara batur mah geus Mesir, geus Mesyiria, tambah di Palestina. Beri berita-berita anu datang ka urang mah ditayangkeunana hanya sepihak. Lantaran nu boga sumber berita na Yahudi. Oh berita-berita anu arah asli datang ka urang berita Mesir teu asli, berita Syria teu asli, berita Palestina teu asli. Hese aya ngan berita nu asli. Kumaha nu sabenerna kajadian di Palestina asli urang teu nyaho. Lantaran sumber beritana urang teu sepihak. Ti Yahudi nu boga kitu satelitna gara-gara di urang dijual satelitna mantak teu nyaho berita nu asli. Berita Mesir kos kitu teu puguh kumaha juntrunganana, Syria teu nyaho juntrunganana kitu keneh, Palestina teu nyaho juntrunganana. Lantaran di Indonesia eueuh nu ditunggu berita keaslianana. Di dieulah karasa eueuhna Gus Dur. Baheula masalah kejadian bae. Kurang di Arab-Arab iraha ye Gus Dur muncul. Asalnya na ngomong bae cair. Nyaho aslina. Eueuh nyana urang bener-bener kehilangan saha nu ditunggu berita keaslianana kuari. Saha nu ditungguan kuari berita asli na urang nungguan NU milai NU na nungguan Muhammadiyah takabur nungguan ti parpol kos karitu boro-boro nyana nyaritakeun keaslian berita luar negeri ngatur posisinya nage aing di mana riweuh. Disahayu kuari ilmuwan mana nu ku urang didengekeun ceritana nu asli nu urang percaya. Di organisasi mana ti ilmuwan mana urang ngadengekeun di Indonesia eueuh. Mantak atuh geus bae pa bisa-bisa berita teh kuari mah. Panyaho-nyaho, panteu nyaho. Jadi ti urang jeung urang we ngobrol teh media geus disundatan berita teh 20% dia buah ayah buah benerna 80% kabur
televisi atau gitu kene jelema nu ngarobrolna teu bisa dipercaya. Haji urang ieu kasaha coba bersandar jang berita hese. Ieu berita teh kumaha nu sapuguna geus kuariba neuleuh di televisi bae kabeh kajadian Mesir, kajadian Syria, kajadian Palestina. Sedengkeun eta berita teh ya nu bogana Yahudi. Eta geus urang dibobodo. Nu kajahoan ku urang mah tuh kematian Palestina diberondong dibom sekian ratus sekian ribu berita Yahudi na nu paeh sabaraha teu jaho urang apa nu paeh hiji-hiji acan mah nya perang nu paeh perang mah kajen nguku bage meureun 10 hiji mah aya bae tapi berita sugan Yahudi ngagoler kabeh berita lah Palestina bae nu malalodar nu pararae Yahudi nu paeh hiji-hiji acan perang Irak nu paraya teh orang Irak bae ai multi mana nu paeh hiji-hiji acan masa perang nu paeh di urang ge gelut memperjuangkeun limbah nu paeh aya eta sakitu limbah eta teu komo ieu badana bagi sabilillah di Palestina asal paeh seuri anakna paeh di Medan Laga bapana ngadoa masya Allah mudah-mudahan kula nyusul coba eta nu berita ka urang mana coba nu careureukna bae nu ditayangkeun teh padahal di Palestina mah begitu paeh nyana seuri lebih duluan mereka dia langsung ke sorga aing macan puguh coba eta nyana geus boga tekad paeh sorga. Masya Allah karim eta teh sieun datang ka kuari diberitakeun orok-orok para raeh geus moal aya deui bakal neruskeun Palestina di mana horeng pemuda jeung pemudi beak dibom ka dituna geus moal aya nu ngalanjutkeun deui bohong kabohonganna kumaha nu biasana tilok anakan ngadadak anakan nu biasa reuneuh hiji eta mah aya aturan 4 sakali ngalahir kakawasan Allah subhanahu wa ta'ala kumaha eta jihi kuari mah 2 4 anakan teh ngajuru bahkan leuwih dahsyat deui di urang can kawin ge anakan eta leuwih dahsyat di urang mah khariqul adat tah mah budak ngan nu di ditu mah sorga nu di dieu mah jahanam tah mah tuh eta kamonesan Indonesia leuwih tibatan di Palestina ona mah anakan aya bapaan di urang mah eueuh geus model da pokona Indonesia mah. Mantak Amerika resepkeun model amat cek ini. Tuh. Nauzubillah min zalik wa min zalik. Nya kuari berita ISIS. Luar biasa. Datang ke Muringkak Bulu urang teh. Nya ieu mah sakadar bae. ISIS eta adalah prajurit Osama bin Laden. Nu baheula memperjuangkeun Irak katangkep ku Amerika bawalah ke Amerika lantaran hebatnya sajelema ditembak teu daek paeh digodot teu paeh adu kekuatan diadukeun jeung Amerika 40 Amerika ngagoler kabeh hebat ya budak bawa ke Amerika cuci otakna terus setrum dicuci dieusi lah lantaran kehebatan ilmuwan Amerika digodog dicuci dalam jangka sabaraha tahun berubahlah manehanana berarti kuari dieusi bahwa di otakna teh kudu aya khalifah berarti kudu beat nah sahabat nu teu beat kanyana tembak bunuh lantaran geus pol jasa kos kituna dikencarkeun nyeun lah organisasi Amerika teh ngaranna ISIS eta teh bahasa Inggris di urang mah lain ISIS ice ege jadi hampir sarua tah nulis ISIS tah dikaluarkeun bareat jelema nu barodo mulailah datang ke mujahidin kita beat lantaran ieu teh endeuk yeun khalifah nyana
loba ya nu jeung khalifah HTI dek jeung khalifah wallahu alam akur jeung teu nu jelas mah seperti gitulah. Tah maka mujahidin dititah beat teu daek nu teu daek dibunuh harita kana jeger tembak. Masya Allah. Lumpatna ka Syria datang ka kiai titah beat lantaran ieu teh memperjuangkeun agama. Nu zarah tembak lantaran ieu ngagungkeun nu geus paeh musyrik ka Allah bae. Ujung-ujungna engke nu toab ge dibunuh bahkan Baitullahna dirusak lantaran tita ibadatnya ka Allah. Ieu jelema geus mempertuhankeun Baitullah tembak geus sabaraha puluh kiai nu ditembak. Yaman ditembak, Syria kiai ditembak, di Irak ditembak. Hebatna Amerika teh kos kitu teh jeung ISIS. Atuh sababaraha mujahidin geus katembak, mungkin ratusan. Resahlah di Timur Tengah. Cuman cek ahli politik, kok dimunculkeunna ketika Israel terdesak sih? Urang mah teh nyaho kan berita teh ngan saukur Palestina bae anu terdesak. Ieu hakikatna asli nama Israel teh eleh. Terdesaklah Israel, dipunculkeunlah ISIS, kan model. Kos gitulah beruntun batur mah. Urang mah nata urusan perekonomian, perpolitikan mun ieu ieu mun ieu kieu ieu main catur bae. Lamun ayeuna Jokowi nu menang menteri agama saha, menteri perekonomian saha, menteri geus ditata rancanganna. Lamun ayeuna Prabowo nu jadi saha nu jadi menteri saha nu jadi eta lah. Ketika akur teu akur bakal ieu ganti eta kos kitu. Batur mah strategi perang. Nah, lamun Palestina terdesak moal dimunculkeun ISIS. Ketika Palestina ngadesak Israel dimunculkeunlah ISIS. Dunia resah. Geus lain ka Palestina deui lantaran mujahid teh ditembakan. Yaman geus aya 20 kiai. Di Syria geus aya 30 leuwih kiai. Di Jepang geus aya 18 mungkin 20 kiai. Nah, datanglah berita ka urang di Indonesia geus aya 2 titik ISIS. Nu bakal ditembakanana ieulah kiai nu sok pidato. Mulai hiji Pudoli. Sak Pudoli ngomong mal berit mal ceramah dia. Sabaraha teh. Ceramah dageun target teh pokona tahu. Ieu geus resek we dieu tah. Resah, kiai resah. Mulai Abu Bakar Ba'asyir kok narima aya naon sih aneh. Karena kedatangan ISIS sedangkan kos kitu patut ISIS teh ditinjau dari segi membuat khalifahna. Urang satuju lantaran jangan gempur kafir, tapi lamun ditinjau bahwa ieu ISIS teh lain kafir anu dibunuhna endahan mujahid, kiai, ustad, dibrondong masyarakat teu tedek beat paehan, mungkin geus ngarebu meureun. Resah kan urang kuari. Tapi Allah Maha Kawasa, anehna asal manggih kafir ditembak di kujana. Aya tentara Amerika pan babargan jeung nyana ISIS mah. Malikanyana ieu ditembakan geus sabaraha ratus di sarua bae. Yahudi ditembak deui karena sedeugeun jana kan gak hiji jeung Yahudi. Malik Yahudi ditembakkan cak Amerika pan kiamat ya. Wah, berapa ya urusan dia? Geus sarua. Islam ditembakkan, kafir ditembakkan, sedangkan nyana lamun ditembak teu teurak. Dipencit ke teu teurak dipencit. Ieu kuari kesulitan. Maka larinya na ke Irak, digempurlah Irak ISISna ku Amerika. Di mana bae kuari aya ISIS digempur ku Amerika, buatan Amerika, kuari nu ngagempur Amerika. Sia mah. Cek Amerika teh nyieun-nyieun bae. Kita ke Amerika diembung, sedangkan senjata nu geus dikiriman ku Amerika loba jasa. Di awal ge kan geus kanyahoan ku ahli strategi mah tembak. Kiai deuleu kitu peluruna. Begitu dipeluru dia deuleu oh buatan Amerika berarti buatan Amerika. Geus kanyahoan ti awal ge ngan di
gitu dirahasiah ke kuari mah geus lain rahasia deui sebab tentara Amerika na paraeh bingung cek Amerika kudu jadi malik ieu bedana cenah ieu ka Amerika siap ngendek nembakan orang Amerika ulah cek ulah ka Amerika aing paraeh aku hari ger digempuran ISIS kan Islam keneh nu anu hancur mah di Irak geus hancur deui berarti di mana aya ISIS digempur ku Amerika nu hancurna Islam deui nah kuari keur meujeuna kos kararieu lah kaayaanana ISIS pohar jasa cuman geus loba nu beunang katembak lah anak buah nama tinggal ieu nu aslina nu hese jasa di mana nyana aya ditembak di mana aya nyana dibom sedengkeun nyana babarenganna jeung Islam. Nah, kuari keur eueuh di tangan di Syria eueuh, di Palestina eueuh, di Mesir eueuh, keur kabeh di Baghdad ditembak, dibom eueuh. Ternyata aya di Cikupa. Mantak sing ada eta Cikupa sing ada. Di Citra sing ada besi aya bom nyasar ka dieu. Geus ulah sok ulin ka Citra, loba tukang jagong di dieu sing ada. Cerita karamean dunia seperti eta ieu secara global mah seperti kos kitu Palestina teh terus-terusan kuari dek ngahajar Israel lamun carita hawa nafsu mak geus tanggung ngan lain carita hawa nafsu carita memperjuangkeun kuari geus kadesek Israel teh aya nu paehna ribuan sarua bae sadegeun nya mah pan saeutik jadi kuari aya sisa-sisa ada saya tiga aja salah letres deh salah letres tentara Yahudi teh dikiriman ku Amerika 20.000 ti Amerika datang ka ditu umpung perang tentara Amerika salah letres deh sarua maha kawasa Allah saya urang menyeritakeun maha kawasa Allah dikirim ti Amerika ka Israel datang ka ditu umpung perang ya kumaha coba ayo cak panglima Amerika terus dia dikirim ka ditu tita perang kurang embuk panglima bae cenah turun ka dieu. Kuari rembungan perang. Nu mantak embung kunaon? Lantaran kadang-kadang aya prajurit datang secara gaib. Langsung nembakan. Kan teu ditembak kabeh saparo aya ngobrol jeung nya. Disingcieuna. Deuk kumaha teu stresna. Perang sia hayo sia. Neraka dihareupeun sia. Nyana kan bingung stres lah nu aya. Satu, kedua boga senjata anu 2 kilometer leuwih bisa nembus. Ye Palestina aneh. 2 kilo. Geus tenang-tenang we ge tentara Yahudi teh dihajar ti jauh. Cep, golepak. Coba. Cek nu sejen ti pan ieu jauh amat. Ternyata diberitakeun bahwa sejarak 2 kilometer lah ieu penembakna. Ye encana kekikian goler deui. Cek babaturan atuh ingkung mah hayu. Stres lumpat deui. Ji teh matak salah stres kabeh. Mantak Masya Allah. Di ditu mah stres ge perang di urang mah stres teh ditinggalkeun ku pamajikan. Stres sarua bae. Waalaikumsalam. Dari mana Mas? Baru cenah kula ti anu. Kunaon ieu ka dieu? Manta cai kiai. Kunaon? Pembajikan kula milu mudik teu bebeja deui wah stres ku hari pemajikan anak milu mudik jeung batur tanpa bebeja ka salakina bodoh teu lalaki kos kitu pemajikan milu mudik jeung nu sejen kawin 3 sakaligus yo peleran teh budak lo ayo jejerkeun pemajikan datang teh simana sia milu mudik jeung sa nya tah aing 3 geus kawin deui tah stres kan pemajikan anak 2 stres laki dan suami stres 2 anak macem-macem sebab stres nah iya sepanjang Ramadan kemudian Syawal urang mah ngeunah dahar ngeunah nginum ngeunah sare mudik ka Jawa Tengah Jawa Timur nu kaseberang balik deui ka dieu di batur mah keur mempertahankan sejengkal tanah supaya ulah benang ku Yahudi para raeh anak incuna jol bae kamari tanpa diundang orang Palestina datang ka dieu pan model eta aja bangona tenang we
nyaritakeun perang ya perang mah biasa bae cekna. Suhada-suhada yang telah gugur sudah duluan ke sorga caknya. Yang di Indonesia mah yang menonton belum tentu ke sorga. Beneran sih ya yang ngomong ya. Tenang. Dek daun teh jadi orang Palestina ka dia dititah ku guru nah teu sambaraga jadi. Boga guruna di Mesir, boga guruna di Afrika, boga guruna di Palestina, di ditu nu guru kahiji Palestina, kedua Mesir, tilu Afrika, keopat aya di Indonesia, kemudian masih kene aya di Yaman, mantak engkenya na bakal ka Yaman ka guruna deui. Nah ieu datang ka dieu titah nempo nyana ku guruna sarua. Dianterkeun embung. Jangan maka datang ke dia sorangan, balik sorangan. Wallahu alam. Palestina apakah dekat pengodokan? Ya orang itu tahu misteri ya itu tamu. Wallahu alam atuh buahnya buah henteu Jatuh nyaho orang mana, di mana cicingna, di mana dumukna guruna ditanya saat ngamejakeun rahasia cekna. Tuh, engke bakal datang deui ka dieu cekna kumaha diperintah ku guru. Urang teu ka Palestina tapi orang Palestina nu ka dieu. Aya naon di Palestina teh aya Libanon, terkenallah Lubnan. Gunung Lubnan eta teu terlalu luhur, didinya lah perkumpulan para aulia Allah sadunia. Setiap ayana naon kumpul nunggu perintah ti Gusti Allah. Numpetak perang Palestina kuari mun ku urang dijabarkeun loba kaanehan-kaanehan. Geus puguh bom-bom anu ditikrek-tikrekeun ku nu gaib berupa kuda, lain hiji lain dua bom. Kapal gitu keneh nu diluncurkeun tanpa awak, ditepak wae kitu ngaguling, ragag. Bingungeun Yahudi. Aya deui ketika perang aya nu merean bae korma, jelema ti mana meureun datang. Aneh. Ketika perang kan lapar jol bae jelema lain make pakaian tentara make pakaian biasa mawa salipi kan salipi mah apa no teh urang saketi meureun teh mawa salipi ya enggak babagi korma deuk model atuh pada teh di Libanon mah di Palestina mah aneh dibabagi kunyana eta prajurit jeung tentara bingung jelema ti mana eta mawa korma muncul teu make pakaian tentara sedangkeun teu bisa asup orang asing maka dinya makanan ge sulit tapi nyana bisa ngababagi ke geus beres dibabagi caina sering saeutik di inuman kunyana ke eueuh deui deuk kumaha coba ieu mawa bener-bener bawa salipi ya mah Cameron gitu tah ya Allah ya Rabbi masalah kajen kuku mah ge mun lain urang saketi kajen kuku mah ge urang kadu merak eta atau kado hejo aneh kan anu di jero nu katutupan di terowongan eta teh kapan di barere kormana sapoe teh hiji jadi sabelah isuk-isuk sabelah deui jang sore di dalam bulan puasa jang buka setengah jang sahur setengah eta teh korma hiji geus dipersiapkeun sedengkeun cai makan eueuh cai mah teu dibere teu nginum makan hese kaanehanana ketika hendeuk nginum eta batu-batu kalaluar cai teu diberitakeun ya ka urang leg-leg ku sia TV berita kos kitu aya teu eueuh ayo ku sia leg-legan teh TV HP nu aya cangcut malulu puguh di HP mah oh berita-berita itu keanehan Palestina emang kumaha gitu Masya Allah. Oh, ketika aya nu ngahalangan eta teh mobil tank baja, jadi jalan teu bisa keluar. Ketika tankna berubah, keluarnya dianggap geus pararae. Lantaran sabulaneun sedengkeun ieu geus 40 poe, begitu kalaluar kaget. Asli apa ririwa? Nah, begitu ditanya asli, kok bisa kuat seperti eta lah. Jadi di jero guha teh aya nu merean korma, aya nu merean cai. Keanehan Palestina emang kumaha montok buki dahsyat bae ngalawan ka Israel teh. Lantaran naon? Orenganan teu kudu aya nu mere, teu kudu usaha ketika Allah kitu deuk mere melalui batu
melalui orang asing dan lain sebagainya. Per detik ieu masih kos gitu. Cara ricing ke lapar jol bae jelema lain orang Palestina orang luar mantak cena banget nama orang Indonesia beneran aing masih seru sih banget deh orang Indonesia rupa ada orang Indonesia pakaian orang Indonesia merean nu mantak di Palestina di ditu terkenal orang Indonesia. Orang Indonesia terkenal. Nah, orang Indonesia na orang mana? Teu nyaho ieu urang mana? Ieu orang Indonesia nu ngababagi korma. Nyana geus jauh nu bantah kayak orang Palestina ka dieu ge. Berarti kan teu sembarangan. Di ditu aya nu ngababagi korma, beungeutna ieu kos orang Indonesia. Nyana ngobrol beureun di ditu. Oh. Minen ente, di mana ente? Ternyata nyana teu bisa bahasa Arab. Saya mah ngaing meti kulon. Oh, kulon ya berarti. Asana ieu mah. Baduy ngaing-ngaing kieu mah meureun. Eueuh beritana seperti kieu eueuh beritana. Pernah aya nu merean roti segala rupa, sebelah sewang. Montak istimewa perang Palestina ku ari paling dahsyat. Terus serangan-seranganna luar biasa. Berita ke orang hanya separuh berita. Ternyata di itu aya orang Indonesia loba. Di Palestina orang Indonesia loba. Keur mejeunna deuk nembak kieu toh. Cek. Mencar gua aing nu nembakna. Bisa orang mana? Allah ngomong ternyata. Atuh teu ngartieun bade itu Arab ieu Sunda. Iya tuh diantep gitu ayo guys. Tembak dia kena. Tembak dia kena. Beres bikin deui lep eueuh. Ieu kamodelan kepala perang Palestina teh seperti kieu. Nu matak Amerika kewalahan layeuna, senjata beak, tentara Israel ge beak dikirim ka ditu teh deuk perang. Mentalnya na gencetan senjata. Nu minta gencetan senjata kan Israel. Lain Palestina tertanda terdesak berarti. Iya, orang Palestina mah dek menang dek eleh perang terus bae kan. Pokoknya aing mah perang menang eleh perang terus. Hari Israel targetnya kan menang, orang Palestina lain eleh menang perang terus. Mana hese teh mah kos kitu. Hese teh mah kos kitu batu. Aing mah urusan perang menang atau eleh, penting perang terus. Masya Allah dinasehatan ku Mesir, ku Syria dan lain sebagainya. Teu bisa. Dek milu perang hayu, henteu nonton. Lain lalaga. Urang mah kuari berita teh anu dideuleunan nu parotongna, nu katembakna, teu nyaho di medan lagana kos kumaha sebab eta mah nu teu perang pan. Anu ditayangkeun mah nu teu perang atuh tah mah masyarakat leutik. Ye, cek otak urang ge kok geus kitu amat di medan lagana atuh coba sorot. Tayangkeun eueuh, nu disorot teh anu jelema hararees, nyusuan, atuh kos kitu mah. Ditayangkeun dada tuh pasti paeh. Ditembak ku boro-boro ku senjata ku pepletokan teh paeh. Nu di medan laga ku sia tah tayangkeun. Eueuh pan teu ditayangkeun. Je, kader batak tara renang we. Model sagala ngaroko di Samsu. Menang di mana eta di Samsu? Lamun lain di Indonesia kan hese. Indonesia tuh kata ditu. Ente nyaho urang mana urang Indonesia da teu nyaho urang. Wallahu alam. Kos gitulah kejadian seputar perang Palestina. Mantak ke ulah kaget beusin ke di dia anu dikirim ke Palestina. Ditunjuk ke kukulat. Berangkat sia. Ngan sasalaman we ka indung bapana nyaho teu balik deui bae geus pokona. Tapi loba ieu nu geus daftar. Geus kula siap ke jegei. Sia berani amat hutang gede jasa. Aing bandingan perang we lah ka ditu. Aya deui kula daftar cenah Kiai. Kula emang pamajikan derek cicing di imah. Maning perang bae guys ka ditu. Jadi motif nu perang teh ka urang macam-macam nu gede hutang ditinggalkeun ku pamajikan, anu bobogohan diputuskeun. Tah frustasi ngaranna teh mah. Tapi nu jelas loba keanehan-keanehan lah seputar perang Palestina per detik ieu. Bahkan loba Yahudi nu asup Islam. Ararane ieu mah.
muncul ISIS jang ngiruhkeun suasana tetap baik nyana endahan berbalik tembakan Yahudi ngan modelna kuari mah sahabatnya ditembak jadi kan risi aya Islam tembak aya Yahudi tembak aya Amerika tembak aya sia maksudna naon ieu tembakan bae aya manuk tembak sia tepuguh maksud ieu ieu ISIS. Nah di urang teh geus aya ISIS teh sarajan digembor-gemborkeun di Bandung ketika ceramah di masjid jangan terpancing oleh isu ISIS. Terus di Jawa Tengah jangan terpancing oleh isu ISIS. Terus di Surabaya jangan terpancing oleh isu ISIS. Belum tentu ada kumaha kapan Abu Bakar Basir geus menyatakan ada. Berarti kan aya. Nah kuari keur digodog saha anu bakal bisa numpaskeun ieu ISIS nu geus aya di urang kuat jasa kayakinanana. Nah mata kuari keur dipertimbangkeun andai kata Jokowi nu menang bisakah nyana numpaskeun ISIS. Seueur siapa heran. Mau untuk percaya teh gitu. Andai kata Prabowo mampukah dia? Iyalah nu keur dipertimbangkeun terus. Jadi lain urusan kalah dan menang lantaran ieu pergolakan di Indonesia kahareup aya sababaraha anu ngarecokeun. Hiji kadua ieu bakal RRC milu di Indonesia. Lantaran Jokowi didukung oleh RRC berarti Cina mentek Cina 100% ngedukung Jokowi. Hiji-hiji acan Cina anu milih ka Prabowo. Di dieulah ditilihat cek ahli politik kok jadi kieu cilaka ieu bakal kaharep keur digodog belah kuari. Tenang, kalem heula. Kalem. Emang kieu milu atuh aing mah milu di ditu di sawah. Penting nu mamana ge kuari bakal peat lantaran kahareupna pohara. Urang mah sakadar memperpanjang kontrak Amerika lah dan lain sebagainya lain eta. Tetapi kahareup geus kanyahoan bakal loba gerakan-gerakan saha nu bakal mampu. Sebab ieu peperangan berlanjut di ditu. Lamun terus di ditu milu Mesir milu, Syria milu ka Palestina, Turki milu didinyalah bakal milu sababarahan negara di antarana Indonesia ge luar biasa kan ka Palestina bakal milu. Nah ieu saha ke anu menjembatani manta kuari nu boga pencak geura siapkeun pencakna jang naon kiai jang ka Palestina lain ngemeupuhan bapak bae minimal malah rame ieu urusan negara urang menceritakeun negara seperti gitulah encan perpolitikan perekonomianana perbudayaanana lamun urang nyaritakeun Inggris perang tekan butuh biaya. Israel ngebom Palestina butuh biaya sabaraha hiji bom biayana meuli bom ti mana tah eta teh anu ngabiayaan urang ketika urang belanja di Lipo kan eta teh boga Bill Clinton didinyalah dana dicokot per benda sabaraha persen dibawalah ke Amerika pakai ngebiayaan Israel nu dibunuhna Islam Palestina nu ngebiayaan anak urang. Ayo sia lebaran kamari kan baralanja Indomaret teh teu boga umat Amerika dua sekawan Amerika kula pernah dicaritakeun ka mana-mana kuari per satu benda aya jatah lah. Jang 2 hiji kristenisasi pembuatan gereja di Indonesia nomor kedua di samping pabrik-pabrik eta Indomaret nomor kedua dana tersebut dikirimlah ke Amerika untuk membiayai Palestina untuk biayai Israel. Urang murigak bulu kan lamun kos gitu. Satu sisi urang butuh balanja ka Indomaret, satu sisi urang di jerona kos gitu. Baheula mah aja pabrik-pabrik ya ikat, ya engsel, ya anu eta teh pan geus kanyahokeun. Di jero nate ya aya dana untuk kristenisasi nu digawena orang Islam jago bahada ya tuh memang kos gitulah perputaran perekonomian jeung perpolitikan
pantak kuari anu paling ditinjau anu teu pula pilu sanu teu pula pilu salap di Irak aya salapi di Palestina aya salapi di Mekah sanajan wahabi ge aya salapi nu baheula mah Said Maliki terkenal kuari ku putrana Said Abdullah kemudian di unggal negara salapi teh aya bae nah paling loba salapi teh di Indonesia membuah wahara jasa di Irak ayat tapi terlalu loba di Palestina sanagara Palestina ya hiji doang salapi pondok pesantren salapi ngan hiji nu lain-lain formal pendidikan non modern di Syria di non Yordania nu sakitu deukeut jasa tah ka Palestina teh deukeut kemudian negara kelahiran para nabi neangan nu salapi hese kula nanyakeun teu nyartieun kula nanyakeun sababaraha nu ditanya ayalah nu paham aya ge hiji dua doang leutik di sisi saeutik eta lah carita salapi nu menjamur mah di Indonesia doang mantap ketegeran Indonesia luar biasa negara lain mah dijajah ku Amerika satahun 2 tahun berubah urang dijajah ku Belanda baheula 3 abad ditambah ku Inggris ditambah ku Jepang tetep bae mau kaneron bae terubah orang Kulon atuh biasa bae Kulon kos gitu orang Tangerang kos bae orang Garut kos gitu bae eta dek ngebalikeun budaya pang babari-babarina tapi di Indonesia mah hese orang Indonesia mah bangun huae tapi nyana mah kos sireum cek orang Bandung teh mah sireum ge katincek mangegel eta teh pribahasa ulah kieu sireum katincek atuh paeh ulah kitu bahasa teman-teman lain pribahasa tuh sireum katincek-tincek lain mah ngegel eta teh bahasa priangan mantap orang Indonesia mah sanajan huae ye we gelut batu hayu bae dek eleh dek menang boro-boro agama di Indonesia mah awewe be digelutan perebut awewe segala penteu etis eta kos kitu di mana mah eueuh di Indonesia doang mending mun diperebutkeun geulis henteu deui nya nyungir nah iya seputar orang bulan puasa kejadian seperti kos itu masih berlanjut tinggal orang nonton anu bohonganana nu semina nu semuna asli nama tetep hese hiji jelema nu ngajelaskeun tentang nu asli berita nu asli urang teh haus sayang berita asli na kumaha Baghdad kumaha keaslianana ku ari teh nyaho setelah teh aya Gus Dur kabehan di Indonesia kehilangan naon sebab sumber berita asli nu sabodo teuing nu penting mah urang kuray mulayan urang tadarru babalik ka Gusti Allah melalui pengajian urang cas deui pemikiran urang supaya gairah ibadah urang leuwih mantep gairah urang leuwih prima kayakinan urang beuki mantap urang mun geus boga yakin ka Allah teu sieun ku lapar teu sieun ku panas teu sieun ku situasi jeung kondisi kumaha bae hiji bae Allah Subhanahu wa taala ayat ieu neruskeun nu kamari tentang pertanyaan ti Gusti Allah terhadap bani Adam. Taur Gusti Allah imma yatiyannakum lamun datang nyaan ka anjeun rusul minkum yaqussuna alaikum ayati. Para rasul datang ka anjeun kabeh nyaritakeun tentang syariat-syariat ndek kumaha coba maneh lamun nurut kana syariat-syariat instruksi-instruksi nu dibawa ku para rasul anu dilanjutkeun ku para ulama-ulama geus tamah nikmat fala khaufun alaihim wala hum yahzanun surga urang ieu kuari geus min fadlillah geus luar biasa
jarakna urang ke Kangjeng Nabi 14 abad nu nyampaikan ke urang hanya para aulia-aulia Allah dimimitian kusunan rahmat terus kabelah dia nu urang mah di Cirebon terus di Banten Syekh Maulana Hasanuddin dilanjutkan ku Maulana Yusuf diteruskan ku keturunan-keturunan para ulama-ulama berkatku ikhlas terteralah marhaba nage menang wali melekat datang ka ayeuna dan lain-lain sebagainya. Iyalah lamun lain fadl Allah atau tetep bae wali tinggal wali. Cuman sebab hungkul manehanna nama urang bisa iman ka Gusti Allah, iman ka Kangjeng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ieu lain letik-letik sebab lain letik-letik nikmat sebab iyalah anu bakal mawa urang ka surga Allah Subhanahu wa taala. Ya urang ge kuari aya saeutik bafala khaufun alaihim walahum ya zanun kaharep khauf ngaranna teu pati sieun. Nu geus urang teu pati prihatin. Urang lamun geus keur ngalamun bae kieu ye. Keur ngalamun soal dunia bae heula. Bo bapak urang baheula mah sugih. Aju dijualan beak lah tuh dunia ieu geus jamal kebal ge parareh ieu geus bae atuh aya kituan pan urang mah tah geus bari mah geus kaharep kudu urang arah ibadah bae komo umur geus karolot aya kituan tah urang mah tah ih maji kuari lamun pae kumaha tuh pae mah pae bae cek jana teh aja sieun teh tuh sieun mesin bae ngan lah tuh deuk dikumahakeun sajan sieun ge jawab ku pae mah pae bae geus teu kumaha nu penting mah tuh salamet bae eta kos ngomong kos kitu geus bagus tah sakitu ge ngaji mingguan teu tapi bisa ngajawab kos kitu geus bagus eta ji daripada kieu mah ngaji kumaha teh geus kolot kieu heueuh mah mikiran sieun desa pae mun bisa mah mung pae coba pang na SMS kan malaikat tah coba ulah waka datang gitu ka aing teu bagus teh kos kitu ki haji tapi lamun ngomong gitu malah tuh pae mah pae bae sieun teh mah sieun bae tapi ja Allah mah mahampura ieu ja aing mah salat-salat ja puasa-puasa tuh ja wayah dagang-dagang atuh kumaha deui jeung alhamdulillah sakieu mah tinggal ngarep-ngarep fadl Allah bae geus sakitu eta kos kitu kan bagus sieun teh henteu berani teh henteu sedeng tah kos kitu tah eta geus bagus tah fala khaufun alaihim walahum yahzanun haji kumaha lamun aya serangan ti Amerika lah tuh perang mati lok sorangan ieu sakieu mah wah lompat-lompat kabehan berarti teh mundur ya ngaji mendek mundur tuh lain atuh perang kabehan ja lain sorangan tuh sieun teh tah eta tah bagus tah kos kitu boga pikiran perang ja kabehan tilok sorangan lain perang sorangan mah gelut ngaranna teu pati sieun tuh kabehan pae kabehan sakieu teh bagus teh sieun berarti nah iyalah fala khaufun alaihim walahum yahzanun ieu neruskeun ieu والذين كذبوا بآياتنا واستكبروا عنها أولئك أصحاب النار jelema anu ngabohongkeun ka ayat kaula teu percaya ayatna rasul teh utusan kaula teu percaya kana syariat-syariat anu dibawa ku kaula buktina tuh Yahudi buktina tuh Nasrani buktina tuh Katolik buktina tuh Protestan tuh Konghucu Buddha Hindu jeung agama-agama nu lain Islam etalah kadzabu bi ayatina wastakbaru sombongnya teu daekeun ngantalkeun tarangna kana tanah sujud teu daekeun lantaran memang teu iman ka Gusti Allah gede hulu jelema nu kos kitu teh iyalah ulaika ashabun mun nyawa yang calon neraka eta asal nu teu salat nu teu puasa etalah calon panggangeun Allah di neraka ebrak pamajikan urang aduh sia ku aing dikeukepan bae tapi tilok salat kumaha ngomong kos kitu babagi bae atuh ke di akhirat kakak atuh ka sorga kula ka neraka tah mun ngomong kitu geus mantep kan hate sial ieu pamajikan teu bisa dinasehatan
Neng, aduh ayahna tuh coba ieu mah malam Jumat ulah nonton TV maca sholawat Allah, maca sholawat karena kuari bae kakak ngana sehatan jeung keur makur. Geus teu seukeut da bongan baheulana dididikna kitu. Atuh keur ieu mah kuari mah aing geus jaho ieu, kuari mah geus jaho geus ngaji, wayahna tuh coba neng. Rada sadar. Lah ka ulah sok ngocomang bae, geus masing-masing bae ieu mah kieu bae ka, engke di akhirat kakak misalna ka surga jalan salat bae ka surga. Ulah ka neraka tuh ka neraka. Geus kula mah nemah bae geus. Teh tepan lamun geus kos kitu tah urang geus hese tah. Dangkal jasa tah mah teh. Deuk nyandung pan teu boga duit urang. Cara rada boga duit on. Dikekepan urang-urang ya ngekepan ahli neraka. Ya lalaunan we ngada setan lalaunan. Ulah cepet-cepet teh. Sapoe, dua poe, ulah haju gegeran ngana setan awe mah. Terek pepegatan. Ulah awe mah cak Kangjeng Nabi ge. Awe mah tulang rusuk nu panghandap na pang bengkokna. Mun diantepkeun bengkok bae, lamun dikieukeun kurang dilempengkeun potong lalauna. Di neraka sapoe, sabulan, sataun atau sabaraha. Di neraka hum fiha khalidun. Harapan kada mangis. Khalidun. Salilama nya mah di neraka teh. Masyaallah karim. Ieu jelema-jelema nu buang kawara. Biadab. Dilahirkeun nu ngalahirkeun Gusti Allah, nu ngayakeun Gusti Allah, hirup nu ngatur Gusti Allah, nu ngarizkian Gusti Allah, tapi ibadah ka batu. Teu percayaan bahwa Allah teh pangeran buang kawarah jasa teh batu. Batu kunyana dicokot, diukir nu sidakep, anu sila, anu nyekal pentungan dan lain sebagainya. Dibagus-bagus, diteundeun, diluhur, di minyak sengitan, dibukuran, disembah-sembah, oplon teh coba. Cik urang mah eta batu, eta mah eta keur carita zahirna, walaupun nya ge sarua lain batula tapi makna batu. Dibentukan seperti eta caknya teh, ieu teh ya aya di jerona nirwana. Waduh. Lain eta, lain nya ge sarua bae. Urang lamun dibawa ka dinya halak, geus bentuk lagi batu-batu bae geus. Mantak nya mah ka mamana geus sok mau pangeran bae. Mau pangeran nya mah. Mau berangkat jauh, iya dibawa pangeran diteundeun di sisi mobil. Kantongan make kantong keresek. Eta daek bae di pangeran. Di kantong keresek salah tuh ngamuk ke naon nya. Teh tolol teh pangeran eta. Masyaallah. Masyaallah. Baheula keur zaman di dieu tah di sepatan ka ditu tiapan aya naon ngaranna Tanjung Kait rame baheula mah Tanjung Kait teh meme kitu aya anu ngalarang rame luar biasa pangeran di dinya loba nu unikna tadi Tanjung Kait aya pangeran tina roti diciun ku jana menang nyieun di ditu di Jakarta dibawa diiring make mobil mewah tundun di dinya wah disinaran di lampuan di minyak sengitan sisina aju nyana nyembah engke nyana ka laut ka pantai olahraga leumpang ke kadinya deui terus nyembah deui beres nyembah kan lapar dicomot pangeran teh nu huluna nu leungeunna eta pangeran ku cicing bae deui di dalaharan tolol nyana nu nyembah, nyana nu nyieun, nyana nu nyembah, nyana nu ngadahar. Lamun otak jalan, nyana ge atuh ngabego-bego ka nyana sorangan. Aing sih kunon bego-bego teh nya kene. Tapi kulantaran make juri di jerona, terus bae terus. Nyembah ka batu, nyembah ka kayu, nyembah ka sesembahan teh boloon. Tapi maha murah Allah. Nangieun Allah, nang nyiptakeun Allah, nu ngayakeun Allah. Ngahirupkeun jeung ngamatan Allah nyana teu percaya ka Allah dirizkian bae ku Gusti Allah mah pokona mah hayu bae pan aing mah pangeran nu iman ka aing ku aing dirizkian teu iman ka aing ku aing dirizkian bae hayu bae pokona mah aing mah pangeran mere bae kasih hitung-hitunganna nangke di akhirat ku aing sia pangeran lo kasih kitu badak ta'akhallaku bi akhlaqillah
sok geura nyieun budi pekerti anjeun kos Allah turutan geura Gusti Allah urang mapan bager soe teh kanu mere jelema mere ka urang mere deui ih bager amat karak urang dibere ojol tong mengarana nu nanya ih bager amat tanya deui giliran nu teu nanya sia teh nanya nya teu hayang nanya urang kos gitu cek pamajikan teh itu kiriman itu tetangga itu nu mana itu wah pun nyana gitu mere jadi ojol-ojolan bae urang kadanan urang nasihatkeun meneng kabeh ieu bere kabeh lah cek pamajikan anu itu mah ulah tuh jatuh ka imah urang nu ka imah urang nu teu ka imah urang bere anu nanya nu teu nanya bere nu sugih nu susah bere bae geus kabeh banyak bae geus kabeh cara Gusti Allah tahu merek bae terus masyaallah mantep jasa urang teu beda-beda urang mah beda-beda ieu bere ieu ulah jauh ke nu mantak urang mau jadi wali mah lain kitu bere sayu terus kumaha eta Gusti Allah teh teu katuturkeun jeung moal katuturkeun jajana batu kos gan urang dititah ala kadar nutur-nutur kos kitu teh supaya urang bagus supaya urang rapih nah ieu bangkawarahna kafir nang nyiptakeun Allah tapi teu percaya Allah pangeran nu ngamere rezeki Allah tapi teu percaya Allah pangeran nu ngahirupkeun Allah tapi teu percaya Allah pangeran nu ngamaotkeun Allah tapi teu percaya Allah pangeran endahan percaya ka patung batu kayu jeung sajabana kuari perbandingkeun coba mana kejahatan nu paling jahat kazoliman nu paling zolim kabangkawarahan nu paling bangkawarah mana saanu bangkawarah leuwih bangkawarah tibatan jelema nu nyiptakeun Gusti Allah tapi teu percaya ka Gusti Allah nu ngahirupkeun Gusti Allah tapi teu percaya pangeran teh Allah anu ngamaotkeun teh Gusti Allah tapi teu percaya bahwa Allah teh pangeran bandingkeun jeung nu sejen-sejen ka bangkawarahan jeung kazolimanana mana nu paling zolim moal aya jelema nu paling zalim nu mantak di dieu faman aulamu mimman iftara 'ala Allahi kadziba ti dieu teh istifham teh hartina nanya talabul fahmi menta paham biasana aya nanya mah kapan teu ngarti tapi kaditu lama berahasia nanya ge urang ge urang teu nyaho urang teh nyaho jalan ieu nu ka mana nanya kan karena teh nyaho mang ngadieu mang aya jalan anu ka Cikande nu mana oh iya nanya ngaranna geus beres urang teh deuk nyaba ka imah ki Holid teh nyaho imahna nu mana urang nanya karena urang teh nyaho mang ngadieu mang aya naon kula deuk ka imah ki Holid nu mana oh itu tuh ieu hiji 2 3 tah eta imah ki Holid oh eta ngaranna teh nyaho kan urang dek nganjang imah Sarwiti nu mana nanya kan tetap ai Sarwiti imana nu mana emang enak ulah loba omong pokona nu mana bae oh itu tuh 1 2 3 4 tuh ka 4 oh itu tuh geus eta ngaranna teu nyaho nanya supaya nyaho tapi pan urang lamun ka anak urang ngalain kitu pan ceng gade ceng ai hayam sabaraha sampeanana nanya ka anak emang urang teu nyaho embe sabaraha embe sukuna sabaraha embe ka anak urang embe mal 5 bagus pinter aceng ai kotok sabaraha sukuna kotok mah hiji bener pinter cak indungna tuh bolon kabehan teh mah tuh eta aja tah urang tah eta aja teh beda tuh nanya nu tadi bapan urang hayang nyaho lantaran teu nyaho ieu mah nanya ge deuk mere nyaho ceng ade ceng aja urang belajar bebek sabaraha bebek sukuna bebek oh bebek mah 2 bener 2 ai embe sabaraha embe 5 4 embe mah 4 urang nanya tapi urang ngabenerkeun berarti lain teu nyaho kan urang deuk mere nyaho tuh kan kitu nanya ge beda-beda tananya ge aya di tananya eta nanya ka budak eta nanya urang nanya padahal geus nyaho eta teh hayang ka pamajikan nanya ka dieu ngadi aya naon lamun meuli kongkorong dek itu teu masalah urang geus nyaho pasti teu masalah urang geus nyaho pasti teu masalah ilaha awewe ditanya hayang kongkorong bermasalah jauh
jauh orang pasti jawabannya kos gitu. Coba neng mendingan 30 gram apa mendingan 50? Tuh mending 50. Aing nyaho. Pasti jawabannya 50 bila perlu 100. Atuh talian be beungkak ka ieu gantung. Eta udah jauh di jero pasti kos gitu. Tapi nanya kan urang. Jadi pertanyaannya kan beda-beda. Aya nu kieu kan digerokeun anak ceng ka dieu. Sakali teu nembalan. Ceng. Teu nembalan deui. Ceng geura balik geus magrib ka dieu geus magrib geura balik. Nyana mah ke ulin keneh bae ulin tanuh datang pan urang kana ciwir. Aing sabaraha kali ngagerokeun sia bego. Geus sabaraha kali abah ngagerokeun sia? Teu bisa dijawab. 3 bah dicampilin ku abahna. Aing teu perlu jawaban 3 sia ieu teu nurut ka aing geus sabaraha kali. Tuh ngaji teh kos kitu tah hese tah. Nanya-nanya keneh. Tapi jero maknana lain. Lain teh jero maknana. Urang nanya ka Kabogoh. Waduh, geus jauh kabeh mah rahasiana. Aduh, bertanya. Urang nanya ka Kabogoh urang. Neng, aya teh si jawaban Neng dina surat nu kamari atau di SMS. Asana kurang jelas. Maksudnya eta jawaban teh kumaha kok? Jawabanana inilah saya ciptakan melalui panah asmara. Eta naon maksudna? Oh, Masya Allah, jantung tembus jantung. Eta nanya sebenarnya mah geus jauh nya lagi. Aduh. Eta mah ku indah-indahna bae geus. Sayang langsung ngadenge embung melalui SMS. Kis gitu. Jadi ditanya jawabanna geus lah cenah teman-teman perlu dijawab. Emang kumaha? Sapenting teu sare ku lagi sarawe. Oh, akur aya kitu mah. Nyambung berarti urang garing kabehnya. Alas marat apa? Teu jadi gering, heran eta mah. Geus kos kitu bae tah. Nah, ieu bertanya ye. Faman azlamu mimman iftara 'ala Allahi kadziba. Mantap. Teu meunang ku urang ngahartikeun kieu ye. Faman saha nu leuwih zalim tibatan jelema anu ngabohongkeun ka Allah. Coba saha nu paling zalim? Ceblek ngongkos kitu. Tekenna itu tah, coba dulur saha nu paling zalim tah. Lain nanyakeun kos kitu teu perlu. Teman-teman ditafsirna ge lah. Hiji-hiji acan jelema nu paling buang kawara jeung biadab. Teu perlu pertanyaan, teu perlu jawaban, teu perlu imah. Padahal pertanyaan tapi teu perlu jawaban. Perlu didengekeun doang ku Cilisia. Urang-urang acan di dunia nu paling buang kawara, paling goblok, tolol, bolon, paling zalim tibatan jelema nu ngabohongkeun ka Allah, nyeun neko-neko ka Gusti Allah, nganisbatkeun syarik ka Gusti Allah, nganisbatkeun anak ka Gusti Allah, majar Allah boga anak, cenah Isa teh anak Allah anu paling blona jelema anu nganisbatkeun anak ka Gusti Allah, tolol, goblok, tolol, bolon. Eta tah ieu bahasana faman azlam. Moal aya jelema nu leuwih zalim tibatan eta. Mun hayang naokeun zalim eta jelema pang zalim nama, pang buang kawarah nama nu nyarikeun ka Gusti Allah bahwa Allah teh ngabogaan syarik. Yeun bumi teh kudu boga batur, ngarizkian teh kudu boga batur aya syarik atawa nyarikeun ka Gusti Allah teh bahwa aya deui pangeran salian Allah, mangeranan ka batu, ngalerangan ka kayu jeung sajabana eta syarik ngaranna. Eta jelema bangkawarah mah kafir teh. Jadi kamu disimpulkan mah moal aya jelema nu leuwih zalim jeung bangkawarah tibatan kafir eta nu bangkawarah mah. Lantaran geus disadiakeun tempat dageng ke di akhirat. Urang mah geus disadiakeun di sorga nyana mah di neraka. Di kitu-kitu ge tetep bae lantaran nu boga hidayah Gusti Allah nya ge maca ka Quran ieu. Nya ge ngadengekeun aya teh diberi hidayah nutup bae sama sakali percis kos nutupna Ki Haji anu geus diharam-haram ge ngridit tentu ngridit bae. Katutup bae tetep bae sanajan geus diharam-haram ge nu itu geus selesai cek dena mulai deui. Eta karana katutup pan gitu. Aju nanya, isu kada sing ngridit ka surga ta neraka? Neraka sia.
ka surga maka surgangan ya di neraka lah moal kebal 100 lah 100 tahun ambo 100 tahun atuh ngeunah henteu ngeridit mending dibebas-bebas gitu tapi tetep bae lantaran kahijab ku kalazatan dunia atuh terus bae ngeridit bae tah ieu mah kakarake perbah maksiat ari ieu mah kapan wah kakapira mentek Gus Dur balalagaan-lalagaan ge sok hayang seuri aya bae tah hayang seuri na ka Gus Dur mah aya kiai boga anak 3 cek Gus Dur dina ceramahna nu hiji Gus Mafan perekonomianna nu hiji sarua sakolana luhur geus teu kudu diurusan ku kolot alhamdulillah malah mere ka kolot tapi nu bungsu ieu asup Kristen ceurik beta kiai teh ceurik beta eureun nuka hiji mapan nuka 2 mapan tapi ieu nuka 3 nya bungsu nu kadeureut hendahan asup Kristen ceri kapanggih ku Gus Dur Pak Kiai kenapa nangis aja mikirin saya ada yang dipikir apa yang dipikirin saya punya anak 3 terus punya anak 3 yang 2 mah selamat alhamdulillah selamat gimana sekolah sambil nyantren sekarang udah mapan yang kedua juga sekolah sekarang udah mapan juga terus apa yang ditangisi anak yang ketiga kenapa anak yang ketiga yang paling saya senangi yang paling saya sayangi sekarang masuk Kristen atau kenapa nangis Gus Dur mah kos gitu kan atau bagaimana nggak nangis yo Allah aja Allah punya anak 1 nggak nangis dia ini makan 3 yang 2 selamat Allah mah cuma 1 aja Kristen anaknya nggak nangis nyana seserian sokangan tak kiai sial jasa Gus Dur Allah mau punya anak 1 katanya tuh nggak nangis nggak apa biasa aja tungtung namanya dan dek seri salah eta kos gitu jadi aya nu ngandisbatkeun anak ka Gusti Allah iyalah nu paling bangkawara Kristen eta mah guyonan Gus Dur caritana Gus Dur enggak nangis gak apa Tuhan mah enggak nangis gak apa aja punya anak 1 kata orang Kristen ini anak Allah enggak nangis Gusti Allah mah biasa-biasa aja aya bae eta Gus Dur mah kapanggih jeung naon bae nya nama kapanggih naon bae jadi guyonan tapi guyonanana urang kaharti bae kos eta teh naik kapal panjana tiluan babarengan Presiden Amerika, Presiden Prancis, jeung Gus Dur naik kapal. Pas nolol kan udah keluarkeun Presiden Amerika. So, wah, ini negara Amerika. Emang kenapa? Wah, ini menara Amerika nih terpegang katanya. Waduh bener cek Gus Dur hebat toh. Itu gede Presiden Prancis. Ini Prancis nih, menara Eiffel nih kepegang sama saya. Wih, ya. Tinggal Gus Dur. Gus Dur, naon aing cekeun aya. Bener ngaluarkeun leungeun dasar. Wow, ini tenabang ceknya. Cek Presiden Amerika jeung Prancis emang kenapa? Airlogi saya hilang ceknya. Berarti tenabang loba copet. Bisa we ta Gus Dur. Ya setik-setik ya aya we. Ya Allah, ya Rabbi. Masya Allah. Jadi terkenang ka Gus Dur. Iya. Tuhan mah punya anak 1 juga Kristen katanya ya enggak nangis udah pakai nggak usah nangis lah masih ada 2 yang selamat hiji iftaro ala Allahi kadziba kafir tama geus waling zalim wa ayat tandingna sebabnya lah diciptakan ku Gusti Allah tuh percaya Gusti Allah pangeran atukan bangkawara jasa tama nomor kedua au kadzdzaba bi ayatina atawa ngabohongkeun ka ayat ieu ka Al-Qur'anul Karim ieu mah bisa bae jelema-jelema muslim jelema mukmin aya geus buku jelema kafir mah jangan ngabohongkeun ka Al-Qur'anul Karim tapi jelema mukmin ge aya sebagian ayat tu dibohongkeun ku manehanana ayat ieu mah geus terelepan deui diterapkeun di akhir zaman ulah dipake ayat ieu mah ulah dipake ayat ieu mah ulah dipake ayat ieu mah terlalu keras teh ulah dipake di urang ayat kisos geus teh dipake di urang teh berbagai ayat komo di negara Indonesia mah secara kepemerintahan geus teu make Al-Qur'anul Karim kadzdzaba bi ayatina ieu jelema nu paling zalim jelema nu ngabohongkeun ka Al-Qur'anul Karim
Allah Pangeran nurunkeun Al-Quran urus kusia negara make aturan Al-Quranul Karim nu terjemahkeun ku Rasul aing aing geus turunkeun Rasul akhir zaman adalah Muhammad matak lawan pake atuh ku maneh mun maneh pake pan balik bakal ka aing cek Gusti Allah ku aing bakal dibener-bener sia teh hamba aing sia teh nurut ka aing lantaran sia ciptaan aing nurut ka aturan aing melalui Al-Quran nu diterjemahkeun ku Nabi aing sorga sia tapi sia ku aing dideuleu cek Gusti Allah teh teu nurut teu make aturan-aturan Al-Quranul Karim teu percaya sia kana terjemahan Rasul aing buang kawaras ya moal aya nu paling buang kawaras zalim lah jelema tibatan jelema nu ngabohongkeun ka Al-Quranul Karim mentak kula sampaikeun ka ngabohongkeun ka Al-Quran geus dekarti harti geus bae tuturkeun Al-Quranul Karim moal kebal urang hirup di alam dunia indah jasa ketika urang nuturkeun Al-Quran nuturkeun terjemahan Al-Quran ku Kangjeng Nabi jadi hadis urang teh maot geus perem urang paeh kajian ku kumaha ge ngeunaheun tapi lamun teu make Al-Quran beunta bae engke bakal teu daekeun perem molotot bae ieu cilaka ieu tadi batak si hade ewe deui jelema nu paling zalim kecuali jelema anu ngabohongkeun ka Gusti Allah nganisbatkeun sari ka Gusti Allah endahan boga pangeran deui batu kayu jeung sajabana atawa nganisbatkeun anak cara Kristen Tritunggal Isa ibnullah ieu nu paling bangkawara kadua au kadzaba bi ayatina atawa ngabohongkeun ka ayat teu percaya ka Al-Quranul Karim dibaca tapi teu dipake sarua jeung ngabohongkeun jadi pakai aturan secara global, secara internasional atau secara nasional. Iya, termasuk jelema nu buang kawara, zolimna pohara jasa. Kuari kurang terjemahkeun, atuh berarti nu zolim di urang mah atuh lurah. Secara rinci nah sebabnya na teu make Quran mutuskeunana camat. Kaluhurna ya bupati. Kaluhurna ya gubernur luhurna deui ya DPR nu ngelola hukumnyana tapi teu make Quran mantak lamun keur ngajabat DPR paeh geus sateun we pokona terus ieu cenah kiai ulah sok kitu sebab di dieu ge loba kuari DPR nu ngayantepkeun kana karasaeun ku jantungna ieu cenah ke minggu hareup teu ngaji los ngaji ka ditu kieu sia ka Kiai Golkar sia sarwana ka ditu geus aing ngaji geus kieu kos kieu bae supaya salalamet kabehan. Ih, ini ka mana lumpat ye? Nya nu ka Golkar ge paeh-paeh keneh. Ih, terus bentak Pak Harto hudang deui. Apa kabare? Piye kabare? Hudang tulang Soeharto hudang. Nah, menteri ya ujung-ujungnya si eta nomor 1. Taksi hade ilah diterjemahkeun sebab jara kadzaba bi ayatina satungtungnya ngabohongkeun ka ayat teu make ayat-ayat Al-Qur'an komo hakim jaksa pengacara tawa geus pohara jasa geus jaritakeunana lantaran nyalahgunakeun aturan Al-Qur'anul Karim kumaha jalma nu kitu kumaha ngabohongkeun ka Gusti Allah ngabohongkeun ka ayat-ayat Al-Qur'anul Karim ulaika yanaluhum nasibuhum minal kitab jelema-jelema nu ngabohongkeun ka Gusti Allah nganisbatkeun syarikan ka Gusti Allah jeung anak ka Gusti Allah kitu keneh jeung nu jelema ngabohongkeun ka Al-Qur'anul Karim teu make kana aturan-aturan Al-Qur'anul Karim ulaika jelema eta lah yanaluhum anu bakal memperoleh bagianana minal kitab tilauhil mahfuz mimma kutiba lahum geus dicatat dina lauhil mahfuz minar rizki wal ajal wa ghairi dzalik rizkina jeung ajalna ge geus dicatat sagala rupana geus dicatat jelema kabangkawarahan kos itu ge geus dicatat boro-boro eta rizki jeung ajalna ge geus dicatat kabangkawarahannya teu percaya ka Gusti Allah geus kacatat kitu keneh teu make aturan-aturan Al-Qur'anul Karim ge geus dicatatna hatta idza ja'atuhum rusuluna yatawaffawnahum datanglah
utusan-utusan Gusti Allah ka anjeunna yakni malaikat-malaikat nu bakal ngamaotannya yakni malaikat Israil. Ketika malaikat Israil datang qalu cek malaikat ngomong kanyana diudag-udag kitab kita dia teh maksudna mangejek. Mungkin bae di rumah sakit jelemana, mungkin bae kerja jaguar ringkas, mungkin bae keur di hotel paeh mah jatuh. Iraha katangtuanana bae teu saha. Ketika manehana geus di kieu-kieu ku malaikat teu lompat ka mana sia mun di rumah sakit atawa di hotel atawa manehana keur happy-happy di mana bae atawa keur diuk di mah keur ngedeng innama kuntum tad'una min dunillah cek malaikat. Sahaya mun bahasana susah Sunda sahaya saha cek malaikat ieu aing malaikat maut nu bakal merenggut nyawa sia eta keur carita urang Tangerang tapi lamun ka urang Rangkas mah aing teh malaikat maut bakal ngarenggut nyawa dia leuwih serem deui. Serem dah, apa dia rangkas betung atuh. Masya Allah, dek lompat ke mana dia? Dek lompat ke mana dia? Ayo coba aina ma kuntum tad'una mana pangeran nu Gusti disembah geura pentatulul Gusti min dunillah salian Allah. Nu kamari sia nyembah ka Isa, nu kamari sia nyembah ka patung, nu kamari sia nyembah ka Maryam, nu kamari sia nyembah ka kayu. Nu kamari sia nyembah ka jabatan aina ma kuntum tad'una mana ayo datang ke sia aing bakal ngarenggut nyawa sia dek baca bala mun geus kitu ngahinakeun ngejek tabkitan bahasa kos kitu ayo di kitu-kitu teh memeh tah montok cenah memolotot eta teh keur diajak bicara ngkeret deui ke molotot teh coba gitu, dele Kristen, Katolik, Buddha, kafir coba dele gitu. Cek mamang teh, nganaonan teh gitu. Beus ya ngabuktikeun sia mah nganaonan segala naon. Dititah kos kitu sia mah. Coba ge. Tok di rumah sakit bae lamun aya deket kafir urang ngeri dek rumah ieu naon karena ngadenge sakarat mah. Kitu urang ngedengu ulun tuh ngedengu. Tah tanyakeun ka urang kampung Melayu. Orang kampung Melayu mah pan loba tatanggana encek Cina teteh sugih henteu Cina ongkoh pan atuh bade teh rugi dunia akhirat apa kos itu mah ai ieu ono boga pabrik nya nu boga kemewahan di dunia ai itu di kampung Melayu nu memang kampung Melayu teh naon tah memang kampung Melayu sewan leuwih parah sewan mah Cina sewan mah leuwih parah macul aya di nyana Cina sewan atuh ngaranna dagang uleg aya di nyana Cina sewan, coba ge, tonton coba Cina eta. Obo bangsa ieu mau nu koskara itu bos. Siapa ini siapa? Kamu pasti tidak kenal. Ini malaikat maut. Jangan main-main. Saya suka main-main. Ada kawan sia. Dibuktikan unu teu deuleu kabeh ge. Nggak sakarat lu telele ya Allah ya Rabbi nyana nantangan ngejek malaikat maut ge ngejek aina ma kuntum tad'una min dunillah mana nu pangeran nu kumane disembah ayo ngadu jeung aing atusan pangeran nu aseay mana pangeran sia batu teh mana pangeran sia kayu teh datangkeun geura minta tulung sia ka aing dikerakam sia ku aing Masya Allah taala mun geus kos kitu deuk kumaha ai panai ka urang mah datang malaikat teh salam assalamualaikum waalaikumsalam sae seakan-akan kitu bakal sebab urang teh neuleuh teh tan neuleuh nyana mulai bentak seakan-akan ulang bertanya make di alam eta urang bertanya ka nyana di alam nu eta ngan teu kadenge atuh lamun kadenge mah jelema hariman kabeh atuh pugu ieu tah kos kitu mulai bentak tah geus datang lain deuleuh nu mantak lamun geus biasa zikir kenceng zikir la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha lain rasaan panjana gitu anu biasa balak genep eta parah ya waduh atuh lamun koprok mah koprok aduh bahaya nu sok main catur kuncung eta geus lain alam
Matak sing hade malakal maut datang ke orang. Assalamualaikum. Seakan seperti itu. Waalaikumsalam. Sa abdi malakal maut. Oh, badannya buat nyawa. Sumuhun ke abdi siap-siap gara siap-siap. Mulai zikir sorangan kan. La ilaha illallah tanpa dititah la ilaha illallah la ilaha illallah nyana geus sorangan geus terbiasa geus nginget nyana paeh ya geus langsung set ngeunaheun ka malah dunia setan ku malah kalau tenang bae tenang ulah rurusuhan kalem bae geura siap-siap ingetkeun ka Allah nyana nganasehatan urang kan ngeunaheun lamun kakapir kos kieu tah ayeuna mah kuntum tad'una min dunillah mana pangeran sia nu kumaneh disembah-sembah ayo geura datangkeun atuh ka urang ge sarua ieu kan ieu kan kakapir ka urang ge Pak Haji ulah kaget Pak Haji kan kamari salat puasa santunan yatim nu kamari geus disadiekeun 10 juta kan teu jadi kan aja hook kan cek aja sial jasa malaikat nyingsiuna lain pelit kan ente bener ya nata ngomong ayo geura siap geus je pangeran mah Allah kula utusanana geus pindah tempat doang pindah tempat kuari di dunia isuk pagi atau di alam barzah ulah sieun ayo bae geura zikir la ilaha illallah la ilaha illallah tah mulai set maot lamun ka kafir tah ngejek ka urang mah ngagungkeun tinggal kitu bae ieu tabkitan ngejek ka kafir koh ayeuna mah kuntum mana Tuhan wahja singgo ditanya ku malaikat ngejek atuh malaikat ge atuh bahasana ge kitu iya Tuhan coba sampaikan sini ya kok ngejekan malaikat tuh ulah gitu ke bahasa enggak gua mau ngejek aja sama lu ya Karim kumaha jawabna qalu dallu anna wa syahidu ala anfusihim kafir-kafir ge ngararomong dallu leungit malaikat teh balaeta pangeran teh gobu geus sareuwana ti kaula sanajan disebutan ketika mari kula salila keur di rumah sakit nyebutan ke pangeran kaula tapi palam narohum teu neuleuseut ketika can sugan hadir wakilna atuh ka dieu komo pangeranana mah ngomongnya lagi geus disebutan salila di rumah sakit berbaring teh kaula teh terus bae ngundangan pangeran nu leutik datang ka nu gede jauh nonghol tolol ta pangeran kunyana geus ditolol-tolol atuh sugan aya utusanana anak pangeran ya Allah wakil-wakilna eueuh cekeuna dallu anna leungit pangeran ilang gaib eueuh di penglihatan mata dumantak sakitu disebutan ge diundang ge falam narahum kaulat teu neuleuh ayo geura undang deui cek malaikat eueuh dumantak wasyahidu ala anfusihim nyana bersaksi kana dirina ketikanya nandek maut annahum kanu kafirin dirina bersaksi bahwa dirina paul maut teh kafir lantaran bayangan-bayangan api tempat ternyana neraka geus sadar nyana aduh aing maut teh kafir teu bisaeun nyana maca syahadat sebab jana teu pernah maca syahadat atuh boro-boro didadak keur sakarat cangkirang nu asup Islam bae ge singko sinci deuk asup Islam kita maca syahadat wesel jasa kurang dituntun asyhadu acadu itu sabaraha minggu ieu seletahna ku aing kudu dikerok ieu bae asana minggu hareup dikerok lain ngabisaan cadel ieu budak ieu dah coba asyhadu an la ilaha illallah acadu an la illallah hese geus bade agana diteruskeun baheula na urang lantaran hese jasa lisan atuh komo ngadadak deuk pae cacak-cacaknya anak mualaf bae deuk asup Islam hese jasa syahadat tita asyhadu teh teu bisa deui acadu wae Allah ilaha illallah teh teu bisa la ilaha illallah hese jasa jara wa asyhadu wa acadu anna Muhammadan Rasulullah hese
Nah komo iya bayangan naraka geus urang mah pantang ke dibayangkeun neraka, bayangkeun surga, bayangkeun neraka, bayangkeun surga. Tateng surga. Mata urang molotot be surga nu kadeuleu ku urang. Seakan-akan cek malakal maut iyalah tempat anjeun. Urang sedih. Nu mantak sedih kunaon lantaran teu sapira urang hirup di alam dunia teh ibadah luca lecek tapi bakal ditempatkeun di dinya asana ku inggis amat jeung sedih amat ibadah nu teu sabaraha bakal jadi diucar urang cicing geut isin jasa bakal nempat teh ceurik teh isin neuleuh surga cai mataan nya isin tempat bakal di dinya sedengkeun salat nu kamari luca lecek jasa jeung teu lila perasaan hirup di alam dunia bayangan surga nu sakitu poharana mah mulai anu senyum ke bakalna anu ceurik tanda bagus kos kitu teh naon sabab ieu tah okos jelema barang ngaca beungeutna jore ya aing mah beungeut perang ieu mah ieu beungeut perang ieu mah kos kieu mah ieu tapi barang dikawinkeun jeung anak nu sugih nya pinter jageulis panetanya nangis pupuringisan bae sia bangun pupuringan aing ieu sebenarnya teu pantes sakira calon aing nya geulis nya sugih nya aduh kumaha aing atuh salah tuh lain gitu aing ceurik ieu sebenarnya mah ceurik kunaon bunga teuing jadi ceurik bunga teuing aing jadi ceurik ieu kos kieu aduh masyaallah tah eta jelema lamun jelema beungeut nya ngaca teu kasep tapi barang pamajikanna nya geulis nya pinter nya kaya nya turuna bagus atuh teu ceurik kumaha ceurik nya batin teh ceurik ke ku bungah jasa teu karasa ceurik tah ieu ge asana urang lah ibadah mun 60 tahun atau komo 50 tahun atau 70 tahun teu sapira teh hirup teh kos kitu teh barang nulu istana masyaallah surga geus kabayang nya lagi geus ngahanju hayang gerak ka ditu bae hayang gerak ka ditu bae mata aya nu senyum komo bari jeung bidadari aya aduh geus teu inget alam dunia geus teh aya gegeurahan malaikat cabut cepatkeun maduh masyaallah geus poho ka inopat sebenarnya inopat wah di ditu di surga emang kumaha di surga teh ya tazawaruna pada zararah dipertanyakeun kumaha urang di surga lamun urang hayang ka babaturan bisa tah henteu bisa urang keur cicing di surga inget ka babaturan urang inget ke babaturan orang ih kursi teh datang hiber sorangan bae datang ke babaturan orang anu ku urang dikertegeun tek je jasia ieu pelukan urang dinya waduh jeung babaturan di pondok teh waduh keplok alhamdulillah aing teu karti sia bisa ka surga aing onam ka surga jaing mah jelema bagem mulus ya kita di surga teh kos kitu beneran ieu mah kumaha lalagan eta aya bahasa kos kitu tah jadi ku bunga-bunga nanya na teh silih tanya ke aing deuk nanya ka sia jasia mah potongan ka surga emang kunaon kitu atuh pan sendal aing beak ku sia rokok aing asal leungit ku sia tapi sia ieu bisa ka surga kumaha tah aing ge sabenerna mah leutik hate tadi nama ngan sia barang dipalingan ku aing teh aja sia mah pan ridho bae emang aing ridho tak ku ridho sia aing maling teh kanu sia aing ganu sejen mah lain mu aing maling eta mah lain maling aing mah kufaul lima ridho uka weuh ku sebab aing nya jasa ridho sia mah teh dicokotan ge sia mah ridho bae atuh emang tak ku ridho sia eta lah aing suka surga aing ge teu arti sia bisa suka surga kunaon dia cek nyana deui nanya pan sia mah bager ge semu doang gitu tapi bisa ka surga tah silih tanya di dinya tuh biasa berame di surga alhamdulillah ieu urang bisa ka surga kitu sangkanya ai babaturan urang nu si anu teh di mana nu mana si Jepri teh naonnya nyana ka surga apa teh ieu udang da ieu bareng kursi datang Udin sia ieu aduh pelukan deui jadi eta kos karar itu di surga teh eta geus kanyahoan sia ieu di jalan naon kula mah gang peking gang peking mah nya di surga gang peking segala gang perukutu teutik amat tah mah puri aya kos kitu mah di surga mah atuh sablag-ablag masyaallah teh ieu ku bunga-bungana masyaallah mantaklah
urang mah geus bae maning ditinggalkeun permaksiatan deuleu itu bae heulanan. Deuleu itu bae bidadari 70 geus menunggu urang. Aja Soleh sini. Aja Pendi sono. Aduh, geus dikitu-kitu ya Karim, masyaallah, masyaallah. Geus di dunia orang poho-pohokeun, urang bersihan ibadah nu sesuaikeun jeung syariat. Kemudian atuh ayeuna mah permaksiatan stop urang, ulah loba ting nonton TV malam-malam, geus di stop bae. Geus kakolotnakeun mah geus, ulah kudu cupar geus bae, geus pepegatan segala HP, segala televisi, segala gitu geus. Hiji bae mah kanikmatan akhirat geus. Masyaallah, pohara jasa urang mun nyaritakeun akhirat. Lain lalaga tapi pan ieu urang nyaritakeun kafir mah ngeri. Cek malaikat, cek malakal maut. Aina ma kuntum tad'una min dunillah. Pangeran sia salian Allah nu kusia disembah datangkeun ku ari ayo. Olu delu eueuh pangeran. Palam narahum qaula geus teu deuleu-deuleu. Wa syahidu ala anfusihim nyana bersaksi atas dirina annahum kanu kafirin bahwa nyana maut kafir nu tadi teh nu dicaritakeun ulaika ashabun narihum fiha khalidun. Iyalah yang jelema-jelema nu boga pangeranna batu, jelema nu boga pangeranna kayu, jelema nu boga pangeranna makhluk, jelema nu boga pangeranna salian ti Allah, etalah nu bakal jadi ashabun narihum fiha khalidun. Etalah jelema nu pangbuang kawara pang zalim-zalimna sebab nu nyiptakeun Allah nya na teu percaya ka pencipta. Mentak urang mah sakieu geus lain lalagaan bersyukur na geus pohara jasa geus alhamdulillahirabbil alamin. Ieu masih berlanjut keneh ayat ieu. Engke sanggeus sapahe annahum kanu kafirin. Engke kumaha coba ya sanggeus sapahe? Wala udkhulu fi umamin qad khalat min qablikum. Wah beuki rame bae ujianna. Sanggeus sapaeh bakal kumaha ieu, mudah-mudahan teu ngapesan bae pokona mah. Wallahu a'lam.